umat awak upun dan hate mustika rama kunaon siga nulinglung teu eling kana martabat salira jumerit anjeun teh kacida nalangsa tan wande geus sasarnya lampah nafsu nu mantap kaduhung badan anu katempuh kabingung nu teu aya tungtung susah nu teu aya watesna isim ngajerit maratan langit ngarasa nyeri hate siga nu geus capek rasa anjeun ngarasa lara asa rareget hirup di dunia hareudang nya sang wiwirang purba wisesa ujuk samaah takabur pria upang goda setan mudah kebeungharan na dunia serap puherang nahara ngahontal tahta ku jalan salah oge wanita tara kalewat tara bebersih rizki mulangkeun hak fakir miskin tara syukur kahyang akhirna melit ka diri lampah tenanjeur ka hukum poek teu nyaho ka qadar sagala rupa aya wartosna sangkan teu keuna ku karma ngagugu pangguru karma ngagugu pangguru nafsu nyalimpang tina agama tenanjeur tina sajadah akhirna badan cilaka anak king regepkeun ieu pepeli patri dina sanubari sagala lampah ditulis digantung na beheung sorangan lamun anjeun anu melak nya pasti kudu kapetih pelakna mun pelakna hade nya bakal hade mun pelakna goreng nya bakal goreng hasilna eta gerak regepkeun lamun hayang tumanina ucapkeun la ilaha illallah lampahkeun laku nu bener istiqomah sing istiqomah na hate tawakal bari ikhtiar pasti salamet di dunia akhirat niat jeung lampah kudu saluyu beres laku rajeng lampah dina laku anu bener lampah teh ulahnya limpang kahayang kudu diukur
ku pangarah, ku ikhtiar, piceun adat panasparan, mahikeun rezeki saeutik oge. Lamun lobanya kudu nyesa, eta dicontoheun balarea sing inget kana pamali naon laku kudu diburat bari. Anaki diajar ngadali amarah eta teh ngahalang gede anu ngabulen jati diri salira. Hijab kudu disingkirkeun, lampahkeun sifat sabar. Eta teh kunci ibadah sagala hal anu kajadi. Eta teh geus aya tulisanna. Anaki tulis tinu gaduh lalakon gumelar urang ka dunia. Eta teh apa anjeun tarima ku ihsan syukur dina meunang bagja, sabar lamun cocoba tumiba. Namun anjeun rek tobat, tambahan sabar jeung syukur. Ilmu ulah kanu jauh, nyawang ulah kanu anggang. Gerak taluktik dina diri, gerak mumule eta hate, gerak ngalesu kalbu nu caket, gerak ngreketan deket kira dehesan. Teangan ulah bari ngalengkah, indit kudu bari cicing, diluru bari lumaku. Tapakuran awak sorangan, gerak teang, gerak panggihan. Cirina satangtung diri, moal jauh tina ieu wujud, moal anggang tina ieu badan anaking. Cung geura lumampah, geura teangan jati diri anjeun.